الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lamu bimuradi. Suratul Kahfi. Atas. Oh, atas. Dina naon? Dina naon? Kaburat. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lamu bimuradi. Kaburat agung. Agungan tegese agung. Kaburat agung kali kalimah. Agungan tegese agung ieu kalimah. Kalimatan opone kalimatan saking arah-arah kalimah. Takhruju kang metu ya kalimah min afwahihim saking pira-pira cangkeme alladina. Kalimatan utawi lapad kalimatan iku tamyizun tamyiz mufasirun kang martelakeun lid dhamir kedue dhamir al mubhami kang den samarkeun wal makhsusul lan kang den tantuakeun bidami kalawan nyacat iku mazhubun den buang ay maqalatuhum tegese utawi piro-piro caritaane ieu alladina al-madkuratu kang wis ditutur in ora ono ma tegese ora ono yaquluna ngucap ya alladzina fi dzalika ing dalem mengkono kawan illa maqulan angin ucapan kadiban kang goroh fala allaka maka mana wa sira iku bafiun kang ngaruksak muhlikun tegese kang ngaruksak nafsaka ing awak sira ala asarihi mingatase sause ya alladzina ya badahum tegase ing dalam sause alladzina ay ba'da talihim tegese ing dalam sause masa kene alladzina angka saking sira ilam yu'minu lamun ora iman alladzina bihadal hadisi kan kiki caritaan Al-Qur'ani nyatane Qur'an asapan karena arah-arah nalangsa waidon nyatane bentuk wa huzna lan nalangsa minka saking sira bimursika karena ngaraksane siro ala imanihim inatase imane alladzina wa nasbuhu lan utaina sabelapan asapan alal maf'uli lahu iku tetep ingatase dari maf'ula inna satune ingsun agung ja'alna iku ngadadiakeun ingsun agung ma ing barang alal ardi kang tetep ing atase bumi
minal hayawani nyatane saking hewan wan nabatilan piro-piro cucukulan wasyajarilan tangkal wal anharilan piro-piro bangawan wa ghairi dzalika lan salian mengkono-mengkono mantu zinatan ing tadi papais laha kedua ieu arti linabluwahum darapun yen tah nguji coba ingsun agung ing ieu nas linaftabiro tegese darapun yen tah nguji coba ingsun agung annasa ing manungsa nazirina hale kang ngentaini kabeh ila dalika maring mengkono-mengkono madku ayyuhum tendeng dina ieu nas iku ahsanu kang luwih bagus amalan ing dalam amale fihi ing dalam amal ae azhadu tegese kang luwih zuhud lau kedua amal wa inna satuna ingsun agung iku la ja'iluna yakti kang ngadadiaken kabeh maing barang alaiha ing atase ieu ardi saidan ing tanah kang ancur kaya lebu fatatan nyatane kang ancur jururon kang aking ya bisan tegese kang aking layan itu kang ora cukul ieu said sudah bahas di mitiknya surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi teh termasuk surah Makkiyah kecuali lafaz wasbir nafsaka. Surah Al-Kahfi Makkiyah, surah ayat 2, ayat Makkiyah, ayat Madaniyah. Perbedaannya, kalau Makkiyah itu diturunkan terhadap Rasul sebelum baginda Rasul hijrah dari Mekah ke Madinah. Kalau Madaniyah diturunkan terhadap Rasul itu setelah Rasul hijrah dari Mekah ke Madinah. Nah, Al-Kahfi ini termasuk Makkiyah. Jadi qoblal hijrah turunan ka Kangjeng Rasul. Kecuali ayat wasbir nafsaka itu termasuk Madaniyah. Jumlah ayatna sadayana ayat 110 ayat atau 115 ayat. Kenapa berbeda? Karena ngitung sahabat dina nalika maca waqaf jeung wasolna. Di ayat nu nyebutkeun 110, ayat nu nyebutkeun 115. Itu jumlah ayatnya. Sedangkan jumlah kalimat yang ada pada surah Al-Kahfi ini ada 1577 kalimat. Isi terpercaya itu sorangan. Sabaraha? 1577 kalimat. Jumlah huruf yang ada pada surah Al-Kahfi 6.460 huruf. 6.460 huruf. Geuning make jeung dihitung tepikeun ka huruf-hurufna. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dalam asar sahabatnya mengatakan, man qara'al Qur'an sabiran muhtasiban wa adda hurufahu sarat min kulli harfin zaujatun minal huril 'ain. Kata Sayyidina Abu Bakar, barang siapa orang yang membaca Al-Qur'an sabiran dalam keadaan sabar, wahtisaban ikhlas, ya. Sabar kokoh, ikhlas kokoh, ya. Teu karena aran sejen untuk sabab maca Quran teh ku sabab pedah aya calon pimitohaeun katarah maca Quran teu ikhlas maca Quran, ya.
Kemudian wa'adda hurufahu, ia menghitung setiap hurufnya. Dihitung, dibilang hiji-hiji. Surat Al-Kahfi teh sabaraha hurufna dihitung hiji-hiji. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Hamzah, lam, ha, mim, dal. Itu sabaraha? Alhamdu sudah 5. Dihitung. Tikeun kaberes dihitung eta jumlah hurufna ternyata ada 6.460 huruf. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, "Sarat min kulli harfin zaujatun minal huri." Maka jadilah setiap huruf tersebut akan menjadi pasangan-pasangan bidadari-bidadari surga. Masya Allah. Eta mah kabayang ku amang gerak. Di baturan ku 6.460 bidadari. Siage. Materi pun. Baru satu saja bidadari dunia. Alah, Masya Allah. Kakarak hiji we nu bidadari dunia, wah Masya Allah. Bungahna geus luar biasa. Apalagi bidadari surga. Keur maca Quran dihitung hurufna aya teh maot. Nah, maka tiap huruf nu dihitung eta akan menjadi pasangan bidadari. Maca Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala. Kakarak nu pikeun kalinya misalkan Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Itulah hamzah, lam, ha, mim, dal. Ai teh takdir berkata lain kerelep teh dicabut nyawa ku Gusti Allah. Cek malaikat Azrail teh wayahna we anjeun mah keur ngitung huruf Quran. Relep dicabut. Maka sakitnya dicabut nyawa akan tertutup dengan kebahagiaan yang ada. Tak ubahnya seperti ketika dina talim teh kamari sa Abi Yusuf ya? Hah? Dina talim kamari sa anu pohok geuningan teuing cenah ngimpi ke ngimpi. Dibere impian seakan-akan padahal pemikiran masalah tina masalah pirang-pirang masalah abid mukatab. Siapa kemarin? Hode. Pemikiran masalah abid mukatab aya teh mah Muhammad nya. Saya Muhammad. Saya Muhammad ya. Saya Muhammad itu bermimpi. Saya Muhammad seakan-akan ditanya, kaifa kunta fi halin naz'i? Bagaimana keberadaanmu ketika naza? Qala kuntu muta'ammilan fi mas'alatin min masailil mukatab. Aku sedang berpikir tentang satu masalah dari berbagai masalah mukatab. Falam asur bi khuruji ruhi, dan aku tidak tahu akan keluarnya ruhku, dicabut nyawa kita nyaho. Ya. Wakila annahu qala fi akhiri umrihi syaghalani masailul mukatab anil istidad li hadzal yaum. Ya. Tapi ka dicabut nyawa gitu nyaho. Banding ku sibuk mikiran masalah tentang mukatab. Jadi keur ngitung huruf dan nyari pan cabut nyawa teh nya. Dina asabnya fi muaidil bariyat. Nabi Allah Idris alaihi salam, Nabi Ukhnuf ya, ketika dicabut nyawa itu menggambarkan bagaikan ketika kulit manusia disisit hidup-hidup dengan 30.000 pedang yang luar biasa seketna. Dicabut nyawa itu lebih sakit daripada
sisip kulit hidup-hidup. 30.000 pedang nu sarareutkeun. Eta teh nabi mah. Komo amal. Masyaallah. Nyeri tapi ya, kan nyeri eta akan sirna ketika melihat yang menggembirakan. Ieu ge da kemikiran eta. Baca kemikiran masalah keur ngajinya. Ieu keur ngaji kakarat hitung huruf hamzah hiji, lam dua, ha tilu, mim opat, dal lima. Kelelep dicabut nyawa. Nyerina dicabut nyawa bakal katutup ku kabungan. Naon sababna 5 huruf nu tadi nya sarat min kulli harfin zaujatun minal huril ain. Setiap huruf yang ia hitung akan menjadi pasangan bidadari surga. Geus menang 5 kan. Kelelep eta 5 bidadari geus mapakeun. Mansu'e dunia bidadari itu Masya Allah. Sedangkan bidadari surga teh lain juga bidadari dunia. Bidadari dunia makna. Itu abadal abidin. Ayat tungtungna disebut gelis kenara. Disebut gelis teh ngora keneh. Kulitna masih kene kuning langsat. Masih kena cengker kulitnya. Geus nini mah. Da parareot atuh. Geus nini. Kena kuruksa tapi bidadari akhirat. Kita untung lamun daek hitung huruf Al-Qur'an. Asbab nuzulna kamari ditulis teh. Orang tulislah asbab nuzulna. Inna alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi kitaba. Asbabun nuzul menurut mufassirin birriwayah. Kafir musyrikin Mekah nu dipimpin 3 serangkai oknum edan. You know 3 serangkai oknum edan? Di sini can nyahonya, yaitu Abu Jahal, Nador bin Haris, dan Walid bin Mughirah. Eta 3 serangkai oknum edan. Aya tanya musyrikin Mekah. Beranggapan hiji kitab Al-Qur'an sebagai karangan Kangjeng Rasul. Dua, bahwa Allah mempunyai anak. Nyaeta para malaikat dianggap sebagai putri-putrina Allah. Maka pikeun meunang bulani dina hal ieu Allah Ta'ala nurunkeun ayat. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja.
Alhamdu ari jenis puji nu opat. Jenis puji nu opat teh aya qadim alal qadim, aya qadim alal hadis, aya hadis alal qadim, aya hadis alal hadis. Puji teh wasfun bil jamil. Sifat nyipatan anu kalawan sifat anu alus ya. Anu sararae. Puji qadim alal qadim mujina Allah ka Allah khaliq ka khaliq. Qadim alal hadis mujina khaliq ka makhluk. Qadim alal qadim juga ieu. Alhamdulillahilladzi anzala. Ieu puji qadim alal qadim. Ya. Puji qadim alal hadis juga mujina Allah ka Kanjeng Rasul dina hadis qudsi. Laulaka lamma khalaqtul aflak. Ya. Mun teu aya anjeun cek Gusti Allah ka Kanjeng Rasulnya nurna nur Kanjeng Rasul lamma khalaqtul aflak maka kuring moal nyiptakeun cakrawala. Di hadis alal qadim mujina makhluk ka Gusti Allah meunang nikmat alhamdulillah. Nya amal bisa sehat puji ka Allah. Aya puji hadis alal hadis jika mujina makhluk ka makhluk. Ih amang makasih eteh mah geulis keur kasep teh keur geulis teh pinter bager wah ya itu sih eta pokona. Tapi ulah waka non napung dirung kan ya. Sabab alhamdulillahnya asana bil jamil itu adalah sabitun lillah. Kabeh ge tetepna balik deui milik Gusti Allah. Bahkan Sayyidina Ali mah lamun aya nu muji teh guru mah nyokot ieu pasir. Ya. Sayyidina Ali aya muji buru-buru nyokot pasir di auran tah. Sayyidina Ali ngantong dicobaan ku amang. Batu dipuji amang mah kasep buru-buru mutu kasep wah ngeteu barang mah digana. Tapi balikeun deui ka Gusti Allah mun aya nu muji teh. Masyaallah eta amang meuni ku bager kitu. Balikeun buru-buru ka Allah. Alhamdulillah. Sa Allah teh alladzi anzala ala abdihi Allah nurunkeun ka abdina nu dimaksud abdina teh sa Muhammadin. Kanjeng Nabi Muhammad nurunkeun al-kitab. Allah nurunkeun Al-Qur'an. Badi walam yaj'al lahu iwaja. Allah teu ngajadikeun kana Al-Qur'an eta iwaja, kana beda-beda. Ya. Kana ikhtilaf, kana tanakud. Eta geuning sok aya cenah. Iwajan, jadi isti'arahna isti'arah asliyah. Berjalan dina masdar, pamajarot bi masdarin ojamidi. Iwaja geuning sok aya geuningan seakan-akan ayeuna hukumna kieu. Tuluy di salin deui itu berlaku nasakh mansukh, bukan berarti berbeda. Bukan beda, tapi ayat tersebut otomatis karena ayat nasakh mansukh, ayat tahsisnya. Jelas gitu. Ini perlu penelitian. Bahkan qayyiman liyunzira ba'san syadida. Tingkahna Allah nurunkeun Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi teh qayyiman, mustaqiman. Anu jejeg bener. Tujuanna liyunzira pikeun nyingsieunan ka golongan jalma-jalma kafir ba'san syadidan kana siksa anu banget jarina. Min ladunhu tisandingan Gusti Allah. Jelma nu kufur kana Al-Qur'an aya ba'san syadidan. Mata penting ngajina. Ke beres ngaji yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Ya. Gitu. Sakabeh mukmin teh diunfiru kafah falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Kudu aya nafar anu si taifah teh nafar teh pikeun tafaquh fid din. Geus tafaquh fid din tah bekel di pasantren.
balikna liyunziru qaumahum idza rajau ilaihim aya indzar sing sieun ka kaum-kaum teh bila mana balik deui ka maranehanana kunaon ba'san syadida didinya nya min ladunhu aya siksa ti Gusti Allah lamun kufur kana Quran ada kufur teh etanya terbagi macam-macam aya kufur juhud aya kufur inkar aya kufur nifaq aya kufur inad masih ingat kufur juhud itu sama sekali tidak meyakini adanya Tuhan percaya we ku hate teu diyakinkeun ku lisan teu diikrarkeun kana la ilaha illallah tidak beragama itu kufur juhud. Aya kufur inkar mah ku hate mah diyakinkeun bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, tapi lisan teu daek ikrar, tidak mengakui. Jika kufurna iblis laknatullah. Iblis mengakui bahwa la ilaha illallah, tapi lisanna iblis berat teu daek mengucapkan kalimat tauhid. Ya. Daek ikrar. Aya kufur nifaq sabalikna tidak ingkar. Kufur nifaq mah ai lisan mah diakui diikrarkeun diucapkeun la ilaha illallah bahkan syahadat cetak ngan hatena teu ngayakinkeun teu ngimankeun jelema munafik i'tiqadi disebutna kufur nifaq. Jika artis loba nu kararitu tabaheula hayang kawin asup Islam kos nu hareupeun MUI hareupeun KUA maca syahadat geus dikawin anak batur dibawa ka gereja. Ayo lisan nama ikrar, tapi hatena berarti selama mengucapkan dua kalimat syahadat hatinya tidak mengimani, tidak meyakini. Itu disebut kufur nifaq. Aya kufur inad. Tak kufur inad mah komplit. Hatinya meyakini bahwa tiada Tuhan selain Allah, bahkan lisannya pun mengikrarkan. Ya. Karena dua kalimat syahadat, tapi kalakuanana teu cocok jeung keyakinan, teu cocok jeung pengakuanana. Itu disebut kufur inad. Ngaku Islam, maca syahadat, tapi si eta tara salat. Ngaku Islam, maca syahadat, iman ka Allah, ka Rasulullah, iman kana Quran, iman kana poe akhir, tapi si eta can pernah puasa. Can pernah zakat. Tanu itu disebutnya kufur inad. Ya. Kan memang kufur itu adalah masdar dari fi'il kafaro. Ya. Sebutan pekerjaannya itu kufur non kufrun. Ya. Menutup diri dari perintah Allah itu kufur. Sedangkan isim fa'ilna bahwa kafaro yaqulu kufron bahwa kafirun. Ya. Isim fa'il teh kafirun. Pelakunya, orang yang melakukannya itu disebut kafir. Ya. Naon deui lain kafir mah teu daek ngajalankeun perintah Allah, teu daek ngajauhan panyarek Gusti Allah. Aing ngaku pos dulu iman, tanya amang sok salat tara? Can pernah aing mah. Aing dina KTP naon Islam teh atuh cenah KTP abdi Islam. Asok salat tara cenah. Puasa tuh lapar aja puasa. Zakat atau zakat nyaah menang usaha seteh cenah. Nu kitu tadi disebutna kufur inad. Sedangkan si pelakunya, orangnya itu disebut kafir. Dan disebut kafir mah ngamuk si eta sok. Mana nempo KTP nama Islam cenah. Asok salat can pernah. Puasa tara cenah ieu mah. Zakat wah capek menang usaha cenah nyaah. Atuh kafir amang kurang ajar sih. Lain disebut kafir begitu. Enggak kufur inad begitu. Nah, bagi orang yang kufur tersebut tetap kayaknya ayaliyun dziro ba'san syadidan min ladunhu. Al-Qur'an itu akan menjadi indzar, menjadi yukhawif bil kitabi al-kafirina. Jadi wajib Kangjeng Rasul teh kudu jadi
panyingsieun ku Al-Qur'an ka jalma-jalma kafir. Kunaon disingsieunna? Lamun kufur kana Al-Qur'an disingsieunna ku Al-Qur'an loba adab anu pedih di Gusti Allah. Kumanu daek iman wa yubasyirul mu'minin. Ya Al-Qur'an ieu bakal jadi pangbubungah bagi orang-orang yang beriman. Saha jelema nu arariman teh alladzina ya'maluna sholihat. Jelema-jelema nu daek ngalakukeun amal soleh. Salat, jalan, puasa oke. Zakat teu nyaah, haji ge berangkat. Bagi orang yang beriman annalahum ajron hasanah, ditetapkan bagi orang yang beriman itu ada pahala yang baik. Ajron hasanah fahuwa al jannah. Annalahumul jannah ieu majaz mursal min iradatil hal min itlaqil hal wa iradatil mahal. Ajron hasanah halna nu dimaksud mahalna naon? Jannah. Makithina fihi abada wa huwa al-jannah. Cicing dina surga teh salilana jelema anu iman mata modal iman mah. Modal iman ieu kudu dibebenah modal iman. Teu sakabeh manusia ku Gusti Allah dibere nikmat iman. Iman teh nikmat numpang badag-badagna nu dipaparinkeun ku Gusti Allah. Tidak diberikan kepada sembarangan manusia. Hanya orang-orang pilihan Allah yang diberi nikmat iman. Mata nu diberi parentah oke ku Gusti Allah nu ada iman. Ya ayyuhalladzina amanu. Ada iman. Sedangkan iman teh al-imanu fi qalbil mu'mini kasyajaratin. Syekh Abu Bakar Ar-Razi-nya meningatkan iman yang ada pada hatinya orang yang beriman itu kasyajaratin, tak ubahnya bagaikan pohon. Akarna teh geus nancep dina hate. Kudu dijaga pan pohon oge nya. Pohon tidak disiram, tidak dipupuk, tidak dipagar, maka pohon tersebut akan punah. Nah, nikmat iman pun harus disiram, dipupuk, dipagar. Disiramna kunaon bima itto'at. Cai kepatuhan, air ibadah. Siram ku air ibadah. Supaya tepikeun ka jadi buah. Pupukan. Kunaon pupukna? Bihulukin hasanin. Ya. Implementasikan keyakinan kita, keimanan kita bukan hanya tasdikun bil jinan saja. Tapi amalun bil arkan. Amalun bil arkan bihulukin hasanin. Dengan budi pekerti yang baik, akhlakna sing alus. Bahkan adab itu fauqal ilmi. Ayatna dina saluhureun ilmu, jangan boga ilmu lamun teu boga adab. Pake adabna. Jangan jaga keimanan. Dahar make adab, minum make adab. Kangisang-ngisang make adab mah. Kaki-kiih micen make adab. Menyaki ngicen aya adabna. Contohan Kanjeng Rasul, kumaha cara ngisang, kumaha cara ngising. Adab-adabna. Barang tuangna kumaha. Kanjeng Rasul mah tara ku pandangan kenca mah, ku pandangan katuh urang mah pan katuh leupeut kenca gorengan. Kumpuliepannya jika monyet. Ternyata jeung suku-suku na asup ka dieu. Bihulukin hasanin. Nes di siram, dipupuk kumaha deui supaya bisa ala hasilna kapetik buahna. Buah dari iman itu dijaga weh, pageran. Nah, ulah beak ku batur ku hama dijaga dipager di kunaon magerna ditarkil ma'asi. Tinggalkan segala bentuk maksiat. Insyaallah nalika ajal tiba teh iman masih bisa jadi modal untuk menggapai ajron hasanah. Ma huwa ajron hasanah? Ajron hasanah huwal jannah. Ajron hasanah lahum ajron hasanah. Apa itu ajrun hasan itu? Ajrun hasan teh jannah teh ya.
kumake dina jannana makithina fihi abada. Ya. Akan dalam ajrun hasanan itu berdiam di surga itu abadan. Selawase mah. Masyaallah. Ya. Wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu walada. Jeung Al-Qur'an ieu jadi panyingsieun ka jalma-jalma kafir sahatya alladzina qalu ittakhadallahu walada, orang-orang yang mengucapkan bahwa Allah sudah membuat anak. Masya Allah. Menyebutkan malaikat banatullah, malaikatnya anak awewena Allah. Innallaha khaliqun, ya Allah itu adalah salisus salasa, ya, 3 dari 3 kesatuan. Masya Allah. Jadi molekul dari 1 kesatuan menjadi 3. Itulah yang maha tunggal. Ayo Tritunggal. Ya. Roh Kudus, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Yahweh Elohim, Yesua, itulah Yesus Kristus. Kul huwallahu ahad kitu saya tahu cenah. Aya we rumusna kitu tah Trinitas. Roh Kudus, Tuhan Bapa, Tuhan Anak. Jadi dijaga bersemayam dalam diri Yesus. Menyangka si Allah butuh kana non awaknya lemah. Ketika ia berfirman itulah Allah. Tapi ketika ia micen itu penjelmaan Yesusnya. Ai Masya Allah. Atuh Gusti Allah teh kadang aya kadang eueuh aya kitu mah nya. Kalau bakeun ngising nyingkah heula meureun. Gusti Allah teh nya. Dahar nyingkah heula meureun. Kalau bakeun ngadugikeun firman baru aya di situ dina jasadna. Kan karena itu Allah nyieun anak sama malaikat banatullah disebut Ruhul Kudus teh apanya? Ruhullah. Nabi Isa disebut Ibnullah, malaikat disebut banatullah. Malahum min ilm, mereka tidak tahu apa yang mereka ucapkan, walali abaihim, dan tidak tahu terhadap nenek moyang mereka min qablihim alqaidina lah. Saha nu baheula ngomong karena itu. Ya. Jadi rasul-rasul mereka pun ada yang cacat. Maka dina Injil aya perjanjian baru, aya perjanjian lama. Nyeun deui perjanjian atuh. Kamurat kalimatan takhruju min afwahihim, sangat besar. Naonna kalimat ucapanana anu kaluar tina cangkem-cangkem maranehanana ti golongan jalma-jalma kafir. Nya. Gitu. Naon ucapan-ucapan mereka nu kaluar tina cangkem-cangkemna nu gararede omongna iyaquluna illa kadziba, tidaklah mereka ngajeding illa kadziba illa maqulan kadziba, terkecuali hanya ucapan-ucapan bohong belaka. Maka dijadikan heula dalil ku ulama akidah tina ayat kaburat kalimatan bahwa golongan kafir baik Yahudi, Nasrani maupun musyrikin nu berpendapat bahwa Allah mempunyai anak atau ngajadikeun anak atau ngajadikeun kana anak, itu cuma suatu kebohongan. Hasil rekayasa karangan anu tidak berdasarkan ilmiah. Rekayasa unggul illa maqulan kadiba. Jadi ngomong unggul bukan malaikat anak Allah.
Itu termasuknya payasmulun nasara wal yahud wa musyrikil ka'bah Arabnya. Kabeh musyrikin Nasrani Yahudi termasuk dirinya. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Asbab nuzul. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah. Musyrikun Mekah dipimpin ku 3 serangkai oknum edan terus menerus merongrong ka Kangjeng Rasul sehingga Kangjeng Rasul aya dina sedih jeung nalangsa. Kusabab terus menerus memikirkan karena tindakan golongan musyrikun tersebut. Kusabab terus menerus memikirkan karena tindakan golongan musyrikun tersebut. Memang itulah menghadapi sasaran tujuan golongan musyrikin pikeun menanggulangi dina hal ieu Allah maparin peringatan dengan nurunkeun ayat fala'allaka bakhi'un nafsak. Maka bisa jadi eta lapad la'alla merupakan peringatan di Allah. Pala'allaka hayang teuing cenah maneh baheun nafsak eta ngarusak kana diri sorangan. Ala asarihim dina saparantos mengkolkeun aranjeun ngabalieurkeun ieu si jalma-jalma kafirin teh musyrikin teh angkat ti anjeun illam yu'minu bihadzal hadisi asapa lamun teh mah aranjeunana jelema-jelema musyrikin teh teu daekeun iman kana Al-Qur'an asapan karena arah-arah bendu arah-arah nalangsa ti anjeun goidon wa husnan minka non sababna liusika ala imanihim sabab anjeun ngaraksa kana iman jalma-jalma musyrik jalma-jalma kafir sedengkeun cek Allah inna ja'alna 'alal ardi zinatan laha di golongan jalma musyrik ini termasuk peringatan ti Allahnya ketika Kangjeng Rasul hayang we mikirkeun terus menerus karena merongrongna jalma-jalma musyrik terutama 3 serangkai oknum edan
ka Kangjeng Rasul sehingga Kangjeng Rasul ayo dina narangsa mikiran eta golongan musyrikin nya kana tindakan golongan musyrikin. Maka la'allaka baqi'un nafsak. Ieu jadi peringatan. Ya. Bahwa pikeun ka golongan para warasatul anbiya dina segi ujian itu pasti bahan mengalami seperti nu pernah dialami ku Kangjeng Rasul. Bermacam-macam ronrongan di lingkungan musyrikin. Maka jalan keluarna nu kitu mah imsi wala tartafid. Lempang itu dulu, itu kudu luak dia, jangan dipikirkan. Jangan terlalu dipikirkan. Engke lamun terlalu baper galau gitu nah. Da pasti aya ujian palaan laka baqiun nafsa. Bisi ngancurkeun kana awak sorangan manehnya cekak Gusti Allah teh. Ala asarihim kana asarihim teh dina saeusna maratna golongan jalma-jalma kaum musyrikin ngabalieur ti anjeun. Illam yu'min biadar hadis teu daek iman kana Al-Qur'an. Mun teu daek iman asapan. Ya. Anjeun tepikeun ka jadi ruksak teh asapan. Naruksakan awak sorangan batur teu daekeun iman hayo we. Aya goidon di dieu wah ngabagel nya. Kitu tah ka amok tepikeun ka nalangsa. Sabab anjeun hursika ala imanihim ngarep-ngarep supaya jelema kafir daekeun iman. Ya. Aduh. Itu tah ieu teh peringatan ti Allah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisi ngaruksak awak mata tong loba teuing dipikirkeun tak amange kitu mah nya eta ge kitu lamun geus didugikeun mah misalkan eta hiji ka dulur nya dulur teh teu daek ditutupan eta orat geus dibejaan boga dulur misalkan nih aya lanceuk atau aya adik neng tutupan eta orat bisa berat karet bisa tutupan aing teh teu daekeun nurut jangan terlalu dipikirkan. Nanti bagaimana saya kasihan kalau ia tidak ikut dengan saya ke surga. Pede deh saya tarik asup surga. Jangan terlalu dipikirkan. Pasti aya nu ngarongrong, aya nu bahkan termasuk anu ngajegal karena ajaran oge aya mah. Ya. Ieu teh miniatur tajang santri mah. Wa ja'alna likulli nabiyyin aduwan kata Allah. Aku menjadikan terhadap setiap nabi itu ada musuhnya. Di mana aya Kangjeng Nabi, di mana aya Kangjeng Rasul, di dinya aya 3 serangkai oknum edan. Setiap aya Kangjeng Rasul, di dinya aya Abu Jahal. Dan ini berlaku terhadap warasahnya. Saha warasah Kangjeng Nabi? Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu punya peran yang sama dengan Nabi. Peran tablighur risalah, menyampaikan risalah, pesan, ajaran anu dititipkeun ku Allah ka Kangjeng Rasul. Ketika tablighur risalah pasti didinya aya we Abu Jahal. Amang teh celek we mukim pasti we Abu Jahal teh aya didinya. Teh celek mukim didinya aya we serangan 3 serangkai oknum edan. Sunatullah ini. Maka ketika ada misalkan serangan bertubi-tubi ngahalangan karena dakwah orang di dieu mah jangan terlalu baper tanpa titing dipikirkeun nya bisi ruksak awak pala ala kabahiun nafsak bisi gering ruksak awak geus cenah kitu tah nya matak dijadikeun heula dalil tina ayat pala alaka bahiun nafsak ku ulama ahli tazkirah bahwa pikeun kagolongan para warasatul anbiya pikeun kagolongan para warasatul anbiya
dina segi ujian niscaya bahan mengalami seperti nu pernah dialami ku Kangjeng Rasul. Bermacam-macam rongrongan di lingkungan masyarakat. Bermacam-macam rongrongan di lingkungan masyarakat. Maka pikeun cara jalan keluarna ulah terlalu memikirkan hal anu bahan nimbulkeun jatuh semangat. Hal anu bahan nimbulkeun jatuh semangat dirina. Sabab bahan timbul perasaan sedih, nalangsa, ambek, dan lain-lain. Kadituna gering memang stres, nggak sanain jadi kiai. Maka jangan terlalu dipikirkan. Pasti. Kama kola sungguh kong punya bicara banyak. Walau halangan di tanah menerjang, terjadi masalah dan terjadi beban pikiran. Cinta. Tak kudu jadi masalah, tak kudu jadi beban pikiran. Ulah ya sungguh kong. Inna ja'alna 'alal ardi zinatan laha. Kata Allah, sesungguhnya aku menjadikan ma'alal ardi zinatan, setiap apapun di atas muka bumi, minal hayawan wan nabat wasyajar wal anhar wa ghairi dzalik. Allah menjadikan hewan, menjadikan setiap apapun yang jadi jukut, noni, sajar tatangkalan, jadi kenon anhar aya wahangan wa ghairi dzalik. Bahkan di jero bumi, di luhur bumi aya deh. Aya hewan teh ti mimiti nu gede tapi keun kanu leutik tapi keun kanu teu katempo. So. Ti mimiti non cacing, terus bakteri. Di cacing na jero bakteri. Jero bakteri aya di cacing. Na cacing aya bakteri. Sampai nu teu katempo. Kamakola maktun pikolihi. Ya. Aya tongo pernah nempo tongo teh. Ayo. Baheula mun aya nu disunatannya. Baheula sok aya nu baru. Kunaon cenah ku tongo, padahal teh nu kumaha tongo. Dina tongo aya cacing. Na cacing aya virus. Dina virus, jauh virus aya kene cacing. Eta sakede kumaha makhlukna. Tongo wae teu karempo. Bahkan tatangkalan urang teu pusan pesen baheula mah di dieu oge jukut tepikeun ka tiap minggu ribu. Hayo we ngabersihan jukut, peso geus biasa sabaraha dibuat. Ya. Jukut teh. Baheula di dinya aya tangkal eta. Ini aya bangun kelas eta mah tangkal. Nanti mah malanding. Melateu henteu. Dihareup aya tangkal buah melateu henteu. Tapi eta tangkal malanding. Jadina tiap anu beres rutinan hayo we. Nyokotan malanding. Bari bebeja. Bade ngagentosan teu kudu ngagentosan, beuki mah cokot we cing tidak temelat eta mah. Disayangikeun ku Gusti Allah luar biasa nya. Aya tatangkalan, aya wahangan.
bahkan uang-uangan begitu bikin kabanjiran. Ketika jam 12 penting eta beberes. Geus embargo eta ti kobong pindah ka kelas, masyaallah. Ngabring deui balik deui ka kobong. Eta pararuguh di kelas mah. Itu Allah menjadikan hewan, menjadikan buah-buahan, menjadikan pepohonan, menjadikan sungai-sungai zinatan laha. Itu jadi perhiasan bagi dunia. Tujuannya apa? Lina beluahum ayyuhum ahsanu amala. Kami rek muji cek Gusti Allah ka jelema nya. Ayyuhum ahsanu amala. Mana di antara jelema nupang alus-alusna amalna nupang zuhud-zuhudna. Tuh. Ya. Malaikat we ku Nabi Idris dicarekan ke nyokot buah. Ya. Leumpang jeung Nabi Idris kaluar aya pepelakan dipetik ku malaikat Azrail. Dicarekan ku Nabi Idris. La tatba'il halal bi aqdil haram cik Nabi Idris. Kade sia ulah wani-wani nuturkeun perkara halal ku barang dah nu haram, nu lain nu manes sia simpen deui. Eta malaikat nurut simpen deui. Da teu nyahoan anu nyokot teh malah Azrail. Mun nyahoan jika nama wanian curak careknya. Kade urangnya ujian ti Allah. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Kemudian aku menjadikan ma 'alaiha sa'idan juruza. Luhureun bumi teh Allah ngajadikeun sa'idan taneuh anu ancur. Taneuh gembur. Ya. Aya di juruzan anu garing. Taneuh anu gembur aya anu garing, nu garing mah teu aya tatangkalanna tidak berbuah. Tingali di Arab Saudi nya garing hese pepelakan jadi di rumah maka mata pohon itu berharga di sana. Mobil nabrak, wah geus we di penjara. Nabrak tangkal, penjara itu mah. Mobil nabrak tangkal, tiap tangkal teh digigireunana teh aya eta para ginjiran keran unggul muter tah. Eta teh keran-keran eta teh menang nyuling cairna ti laut suling. Mun eueuh kitu mah jadi. Tapi di urang hamparan tanah Indonesia nu teu di ngahajat teu dipelakeun mah jadi di urang. Sok sampeuk biceun di dinya. Pluk di dinya. Eta we nu teh uwi. Baheula mun ajibnya biceun uwi teh uwi eta boleh nya. Biceun di dinya. Rai jalan lagi. Weh geuningan jadi tuntuna pitaskeun pelak-pelakkeun ini pisah-pisahkeun loba we. Geus loba teh pan jararadi nya. Jadi rezeki eta minai suraya tasib sabdana bere ku Allah. Menang sakarung amparkeun deui hadeuk. Atuh nu balik ngaji teh. Ieu cenah. Nagaleui ieu huwi mangga. Santri teh bisnisna kumaha we santri mah. Nya di teh. Itu jadi zinatan laha. Ngan kalau itu tetap jadi ujian kayaknya. Kumaha cek Gusti Allah ayu azhadlah. Mana nupang lebih zuhud-zuhudna di antara manusia. Am hasidta anna ashabal kahfi sadaqallahul azim wa